Assalamualaikum. Salam. Aya naon sih teh? Anjing ngaronda ieu teh. Ngaronda kumaha? Ingat zaman baheula, lain inget sih, inget caritana. Tuh belah ditu duda mah ngareneng teh jeung duda deui. Ieu mah bujangan mungkul. Lah salah duda ge. Jadi ngomong-ngomong aya carita teh ieu penting ayeuna. Zaman baheula mah sato ge bisa ngarobrol. Juga urang kieu. Oh eta mah keur zaman Ini sirang apa itu, Sulaiman meureun. Hiji mangsa aya indung maung keur ngasuh anakna. Si anakna teh lapareun. Kabenaran pas keur lapar-lapar gitu aya uncal ngaliwat. Heeh. Cek si anak maung teh, "Mak, geuwat mah tewak itu uncal, Mak. Heeh. Ujang lapar." gitu. Nyawa diberi si uncal teh ku indung maung eta teh. Heeh. Lumpat kan ku sabab uncal mah leuwih tarik, lompatna leuwih leutik, awakna teu beunang wae. Lincah. Selap lincah pisan. Selap selip kana tatangkalan. Nepi ka akhirna si indung maung teh kajepet teu bisa usik di antara sela-sela tangkal gitu teh. Kajebak. Kajebak. Kemudak teh aya ieu nya. Jadi kecepet gitu, jadi teu bisa usik. Ari si uncal geus salamet gitu teu ka udag lain indit, da penasaran kalah kuriling gitu. Tempo ka tukangeun si maung eta, Heeh. cek si uncal teh, anjing bikang euy. Kabayang huluna kacepet mun bojona nunggih gitu. Jadi sanajan eta maung oge da ari bikang mah da uncalna jalunya anger gitu kan. Dirahina naek. Naluri jantan itu. Akhirna mah jadina kumaha eta? diperkaos, Di opi. diopi eta teh. Aduh. Anjing. Tapi ka wareg pokona mah. Anjing sak mau. Eta kumaha? Maung kena jeung uncal nih budakna juga kumaha gitu. Lain masalah eta na. Lain kitu nah Sak geuning. kumaha wirang eta mau. Geus nya si Anjing. uncal teh geus puas lah gitu. Indit we. Tah si indung maung lila-lila kan nya cek bahasa Indonesia nama bersusah payah gitu. Heeh. Akhirna leupas oge. Lusuh pisan geus malu lompatan ngumudak si uncal eta teu beunang-beunang. Heeh. Kalah manehna Di opi. kacepet, kalah di opi. Kabayang lompat ge sosolontodan bakat ku leusuh. Jigana cangegang we juga. Aduh. Balik we manehna teh nepungan anakna gitu. Anakna geus lapar-lapar nya ti kajauhan teh, "Mak, mana si uncal teh beunang teu?" gitu. Ari ditanya kitu teh si indungna kalah nyarekan geura. Ya karena kumaha? Lurus tunyung sia teh dusun. Si uncal papih gitu. Anjing. Atau pan ninten teh eta si uncal jadi bapak terena kan. Anjing. Bisa gitu anjing. Susah sih teh. Papih.